Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi mitra-mitra dongeng anu dipihormat ku simkuring nuju di mana ayana, bu anu caketna, bu anu tebihna, pan kitu deui kana nuju ngalanglang buana di mancanagara. Wilujeng patepang deui sareng simkuring dina raraga ngadangkeun deui hanca carios anu katunda dinten kamari. Pamugi wae para wargi nuju aya dina kawilujengan, aya dina panangtayungan kersaning Gusti Jat Allah Rabbul Alamin. Sehat lahir, sehat batin, bari tepat tepang sareng kabagjan utan wates uanganna. Kalan simkuring haturkeun mangrewerepun nuhun ku kasatiaan para wargi anu salawasna teu oleh mikareus tur mikasono kana dongeng-dongeng Sunda anu dipidangkeun ku Andang S. Argayuda Channel. Kalan dina waktos ieu simkuring sejanraskeun hanca carios anu judulna Parlayana Sisa Mernyawa. Kalian incak di bagian ke-37. Ieu dongeng mangrupikeun karya sastra Andang S. Argayuda, karya simkuring. Mugi wae non anu didugikeun ku pribados salawasna tiasa ngajantenkeun pangbeberahmana, tiasa ngajantenkeun hiburan. Kalian sasireun sabeuneureunana tu mamanawian aya pulunganeunana kanggo para warga anu kaleresan ngadangukeun ieu dongeng. Mangga para wargi ieu carios urang kawitanan. Wilujeng ngadangukeun pun awitu astuna masidam. Mugi salira salawasna aya dina kamuliaan. Aya naon Kardiman? Batur si Kardiman ngadedak pada ngarenjak. Sabab teu pupuguh balad manehna langsung ngajerit. Bari awakna ngagedebut ni bandemah. Barang dilikan geuning dadana katiru peso balati. Lah kadala kurang ajar. Aya nu ngabongohan ieu mah euy. Saha anu kumabani ngabongohan? Kira tembong gendiri Andika dikocoran ku aing. Sarasa urang anak Baki Mardani susumbar. Sabab ngarasa amarah peda batuna rubuh teu pupuguh. Tapi anu susumbar teh teu kapapanjangan. Sabab ujug-ujug kocak dengek. Awakna anu nyamber ku nu sing sarua hideung. Getih langsung muncrat tina awakna. Harita keneh langsung ngagedeblug ni bandemah. Teu pati lila celek aya nu ngajirim hareupeun para garong. Awak cangkung leutik kapakean sing sarua hideung, beungeutna make tergos hideung. Leungeun katuhuna ngajengjing gobang anu lamokot ku getih. Kalong hideung. Salah seorang anak buah Ki Mardani langsung ngagorowok nyebut ngaran si Kalong Hideung. Manehna langsung kabur ngajauhan eta tempat. Ciat si Kalong Hideung teu ngantep sakila tabakna kumo lebat muru anu keur kabur.
Celek lincak lemah hareupeun anak buah Ki Mardani anu maksud rek kabur. Karengan sakilat podok si kalong hideung ku molebat. Beres teu salah deui. Langsung nyayang kana dada musuhna. Aduh tobat. Teu minge deui. Anu rek kabur teh langsung rubuh bari guyang getih. Ukur sorana anu gegerung bari ngagoler dina lemah. Teu bisa deui hojah, teu sanggupeun hudang-hudang acan. Anak buah Ki Mardani anu rek mergasa juragan Sumantri teh aya 4 urang, anu tiluan geus numprak teu walakaya. Anu saurang deui ngadon ngahunted siga anu kasima. Maksudna rek kabur tapi sukuna karasa kumanehna asa napal dina taneuh. Manehna kaheupi heulaan babar. Kaburu sieun ku nu ngaran si kalong hideung. Kitu deui juragan Sumantri katut para pagawena. Maranehna bati colohok sabab teu nyangkeun bakal aya nu nulungan. Bari anu nulungan teh saurang jawara anu kasohor. Jawara anu pikasieun ku para garong. Ngan anu mata kasima pikeun juragan Sumantri mah eta ku garanganana. Bener ceuk beja. Cenah si kalong hideung mah kacida garangna. Tara mere ampun ka jalma-jalma nu jarahat. Para pagawe juragan Sasmita teu lila kasimakna. Manehna langsung curing hak sabab musuhna karisa urang deui bari dina kayan siga nu linglung. Atuh teu asa-asa deui eta anak buah Ki Mardani anu satadina rek mergasa juragan Sumantri teh langsung dikoroyok ku anak buahna juragan Sumantri. Modar siah garong bangkar warah. Garong anu kasimak ku datangna si kalong hideung langsung kocak dengit. Awakna pada neungeuran ku pongkol nepi ka numprana di lemah. Saterusna gegerung nahan ka nyeri teu walakaya. Bangsat kurang ajar. Koroyok si kalong hideung barudak. Keun ieu bagian kula. Ki Mardani lain deui amarahna. Barang nempo anak buahna titah mergasa juragan Sumantri pada numprak teu walakaya. Manehna langsung marentahkeun sesa anak buahna nu ukur karitil urang sangkan ngeroyok si kalong hideung. Sedang manehna langsung ngahangkeutkeun panarajangna ka si geledeg ireng. Ciat modar sia geledeg ireng. Ki Mardani ngabentak beri awakna langsung kumolebat. Pedogna ngolebat rek nigas beung si geledeg ireng. Haid si geledeg ireng anu tadi geus ngarasa karepotan ngadadak kahudang di semangatna. Sebab datang bantuan anu elmuna geus kaceluk ka awun-awun. Jeung kakoncara ka garanganana ka para garong. Pasabedog Ki Mardani kumolebat rek nigas beheungna. Sakilat si geledeg ireng narik sukatuna ka tukang. Saterusna ngareuneg dina jurus pucuk gerih ketiup angin. Plos podog Ki Mardani nyamos ukur nyebet angin. Ciat si geledeg ireng mihila narajang. Bedogna nyukrek ngagorok tikor Ki Mardani. Anu kebenaran harita Ki Mardani masih can teteg kuda-kudana. Sabab kabawa ku obahan awak anu tas narajang si geledeg ireng. Kurang ajar sia. Tapi Ki Mardani emang jago. Awakna kacidaran cingeusna. Sakilat manehna ngakilkeun awakna semungi pisan. Plos bedog si geledeg ireng ukur ngahakan angin. Ciat
modar sia garong edan. Si gledeg ireng nyusul tepus panerajangna. Pedogna deui-deui ku melebat. Tujuanna rek ngebedel beuteung Ki Mardani. Anu harita semu ngajarigjeg akibat miceun panerajang anu ngarahkeun ti corona. Hai cetek nu kitu mah gledeg ireng. Ki Mardani bisa-bisan miceun serangan ti si gledeg ireng. Manehna langsung jingrak ka tukang beri nyabetkeun bedogna ke gigir. Bulan terang soro bedog diadu. Jarigjeg duana jarigjeg ke bawah tanagana sewang-sewangan. Ciat rasakeun bedog aing juara kagok. Ki Mardani ngabentak beri awakna kumalayang dina jurus dadalinya bermangsa. Pedogna ngahiuk bangbaraan. Tujuan Ki Mardani rek nampol sirah si gledeg ireng. Gerakanana pacida cepatna. Ceuk taksiran mah pamohalan musuhna bisa hojah. Tapi si gledeg ireng lain jawara biasa. Menang panerajang nu sakitu cepetna teu ieu jadi kateug. Sakilat sukeng cari dikaharepkeun. Bedogna dikibaskeun ka luhur. Bulan terang deui-deui dua bedog diadu nimbulkeun silalatu anu ting buricak nembus popoe peuting. Sanggeus kitungan sakilat si gledeg ireng nyeleberkeun dampal suku katuhuna ka hareup. Ceprot teu salah deui keuna pisan kana iga burung Ki Mardani. Aduh, Ki Mardani ngagoak. Saterusna jingkrak sababaraha lengkah ka tukang. Deungeunna langsung ngarampak igana. Sabab karasana mani asa potong. Tapi sanggeus yakin yen iga burungna teu nanaon, Ki Mardani ngemplong. Sabab igana teu nepi ka cidra. Ukur nyeri peda bakat ku tarik-tarikna panajong musuhna. Ciat modar syah karung bangkar warah. Si gledeg ireng teu miceun kasempatan. Nempo musuhna ngadon ngahuleng, sakilat manehna ngagajleng ngirimkeun jurus. Punten ngasuhila sekedap parawargi. Sakantenan simkuring sejak ngiring emutan ka parawargi anu kaleresan nuju ngadangukeun ieu dongeng. Bilih YouTube-na teu acan di subscribe. Punten di subscribe bilanya teu esane supados di mana simkuring medar di lalakon enggal dina kerajengan ieu carios. Tiasa langsung nembongan dina YouTube para wargi. Kalian tong hilap, like-na, oge komentarna. Hatur nuhun kana perhatosanana. Mangga urang lajengkeun.
Ki Mardani sebenarnya masih mampu bikin ngayunan si geledeg ireng. Tapi hati ada ngadak nyeblak. Barang nempo anak buahna ting kudupung ku si Kalong Hideng. Lamun manehna terus ngelawan si geledeg ireng, pasti anak buahna bakal perlaya kabeh. Atuh manehna oge ngarasa miris ku si Kalong Hideng. Haidah. Basaya panarajang ti si geledeg ireng, sakilat Ki Mardani luncat ngejauhan. Senggeus kitu teu asa-asa di langsung ngagorowok anak buahna anu harita katompeun ku manehna anak buahna keur ting aresod ngajauhan pakalangan. Kabur barudak. Ki Mardani ngagorowok tarik ngajak kabur ke anak buahna. Sabab lamun diteruskeun geus pasti manehna jeung anak buahna bakal cilaka. Kabuktian karek sagebragan oge anak buahna geus ting kudupung teu walakaya ku kagarangan si Kalong Hideng. Dagoan babales ti aing geledeg ireng oge Kalong Hideng. Hiji mangsa aing jeung si Samrenyawa pasti ngadatangan Andika pikeun maehan sia duaan. Ki Mardani memeh kabur susumbar heula. Manehna gede hate boga dunungan nu kacida saktina. Kalian sanggeus anak buahna ting kereles kanu poek, saterusna maneh oge ngajorelat ka jero leuweung teu tembong deui. Kurang ajar. Ciat. Si Kalong Hideng barang ngareungeuh Ki Mardani nyabit-nyabit si Samrenyawa. Amarahna kaudang. Sakilat manehna ngibaskeun leun ka tuhuna. Belesat anu kumolebat nur awak Ki Mardani anu keur lumpat. Celem anu ngabelesat teh kena pisan kana tongkong Ki Mardani. Atuh Ki Mardani langsung ngocek. Aduh tobat. Ki Mardani leungit ka garanganana. Yarita keneh ngarumpuyuk sabab sebalati anu dipesatkeun ku si Kalong Hideng niru tonggongna. Manehna teh bisa neruskeun kabur sabab tanagana ngadak jadi suda. Napasna eungap, dadanya nyeri katembus tina peso anu nancep kana tonggongna. Si Kalong Hideng anu satadina mah ngantep musuhna kabur. Tapi barang adanya susumbar Ki Mardani anu nyebut-nyebut si Samrenyawa ngadadak kahudang ka garanganana. Sabab lamun kitu mah ya garong teh mangrupakeun anak buah si Samrenyawa. Kitu ceuk pikir si Kalong Hideng. Sanggeus balatin hasil niruk tonggong Ki Mardani, sakilat si Kalong Hideng ngablesat nur Ki Mardani anu keur gegerung. Satadina mah Andika rek diantep pikeun kabur. Tapi bongan geus ngaku anak buah si Samrenyawa, mangka Andika kudu dipaehan ku kula. Si Kalong Hideng ngancam-ngancam ka Ki Mardani rek maehan. Sabab manehna kacida ceceupna ka si Samrenyawa katut ka usung esangna. Kula nyerah Kalong Hideng, tapi kula minta ampun, ulah dipaehan. Hayang kana hirup. Ki Mardani ngadeg-deg, hatena muringis sieun nya dipaehan ku si Kalong Hideng. Sedang balati anu nancep oge karasan asarek morotkeun nyawana. Hampura pikeun usuk esang si Samrenyawa. Sabab Samrenyawa oge kudu dibaris dipaehan ku kula. Si Kalong Hideng tae riuk-riuk mikarunya ka Ki Mardani. Sabab naon anu rek dipikarunya ti garong edan siga Ki Mardani. Paehan wae Kalong Hideng eta garong teh anak buah si Samrenyawa. Garong-garong anu kacida telengesna. Si geledeg ireng anu geus nepi ka palebadinya langsung ngomporan si Kalong Hideng.
Ampun Kalong Hidung, kula ulah dipaehan. Ki Mardani sasat acong-acongan nyembah ka si Kalong Hidung. Manehna minta ampun sangkan ulah dipaehan. Ampun sia dipaehan ku kula. Ciat si Kalong Hidung bener-bener garangna. Ucap-ucapan lain ukur jeung sieunan. Syakilat manenang humbatkeun bedogna. Maksudna rek bergasa Ki Mardani. Tapi teu pupuguh ai anu cumrelat ka hareupeun si Kalong Hidung. Ulah nyai tong sarwana urang mah lain jalma jahat. Saurang lalaki nu tailan ti Santanu ngajega hareupeun si Kalong Hidung. Santanu teu mikeun da mun nawangsi ngalakukeun pagawean anu kejem. Engkang mah si Kalong Hidung teu bisa majar kumaha. Pedogna langsung diasupkeun deui kana sarangkana. Manehna teu bisa baha kana parentahna Santanu, lalaki anu jadi panyalindungan dirina, anu dipika cinta ku manehna sagemblengna. Santanu Ki Mardani jeung si Geledeg Ireng rek meh bareng nyebut ngaran kanu anyar datang. Maranehna teh jago-jago kahot anu geus teu aneheun deui ku ngaran Santanu. Ngaran seorang jawara anu kaceluk ka awun-awun kakoncar ka janapia. Jawara tanpa tanding anu pikagigis ku para garong jeung jalma-jalma jahat liana. Ayeuna mah nikajung geura kabur, bejakeun ka si Semar Nyawa. Kula jeung si Kalong Hidung keur neangan manehna. Daguan we kitu, sabab hiji mangsa kula bakal tepung jeung si Semar Nyawa pikeun nyieun balitungan. Santanu nitah kabur ka Ki Mardani, tapi manehna mere amanat pikeun si Semar Nyawa. Nuhun Santanu. Sang ngucap nuhun saterusna beri sampoyongan Ki Mardani kabur kanu poek nyusul para anak buahna. Jang Santanu mamang haturkeun nuhun kana kabela anjeun khususna ka si Kalong Hidung. Anu tos nyalametkeun mamang sarombongan tina pangrogalana garong-garong edan. Si Geledeg Ireng teu nunggu ditanya, langsung manehna nepikeun ka tumarima beda geus ditulungan ku si Kalong Hidung. Anu nyata-nyata geuning baladna Santanu. Paingan atuh si Kalong Hidung ka cida saktina, horeng mangrupakeun baladna Santanu. Kitu ceuk anu aya dina pikir si Geledeg Ireng. Ke hari emang teh mun teu lepat mah anu ngagaduhan padepokan silatnya Santanu apaleun ka si Geledeg Ireng sabab anu boga padepokan mangsarita mah ukur hiji dua. Jadi Santanu mindeng ngareungeun ngeunaan si Geledeg Ireng. Sumuhun ujang mung ari kasab mah mang teh sok jadi pangawal rombongan sodagar. Ari padepokan masa di dintena dijalankeun ku murid-murid mang. Margi seueur anu sok diajar main po utamana mah barudak ngora. Si Geledeg Ireng nganyakeun kana naon anu diomongkeun ku Santanu. Jang Santanu juragan Sumantri ngagerok ka Santanu. Barang manehna sidik kana anyar datang. Juragan Sumantri mah geus teu birekeun deui ku Santanu. Sabarakali manehna kungsi tepung di satanghing lalampahan. Ngan anu aneheun mah peda Santanu siga anu layut jeung si Kalong Hidung. Geuning juragan Sumantri. Nah ayeuna pangawalna janten gentos ku si Geledeg Ireng. Santanu langsung ngabagiakeun juragan Sumantri. Budina marah mai sabab geus wanoh Santanu ka juragan Sumantri mah.
Kapan anu ti payuna perlaya ku garong waktu semanga langkung ditutugan Gunung Sawal wengi-wengi. Juragan Sumantri ngajelaskeun ka Santanu pangna manehna ganti pangawal. Jang Santanu mang teh kautangan nyawa ku si Kalong Hideng. Mang teh teu terang namina jadi hampuranya unggur tiasa nyebat si Kalong Hideng. Teu nyangka sacong buuk geuning si Kalong Hideng anu kacidas sakeuna teh bet layut sareng Jang Santanu. Boa-boa anu sok sasarangan wae salami ieu nya. Juragan Sumantri boga keyakinan yen si Kalong Hideng teh wanoja anu salali ieu sok bebarengan wae jeung Santanu. Sabab geuning sakitu layutna antara si Kalong Hideng jeung Santanu. Teu kedah dipapanjangkeun Juragan Sumantri, emang si Kalong Hideng teh wanoja anu kacida geulisna pibojoeun sim kuring. Santanu ngajawab Juragan Sumantri bari nyerengeh. Sabab naon anu diucapkeun ku Juragan Sumantri taya nu salah. Ih akang mah Nyai Nawangsi ngadila ka Santanu bari nyiwit kagaranganna ngadaksirna. Di hareupeun Santanu mah geuning si Kalong Hideng teh ngadadak lungguh timpuh andalemi. Imutna ngareka dina lambaina anu ngagondewa. Tetep socana jumorelat lir jamparing leuwas leupas tina gondewa. Ujang mang teh nu juga urusan sareng si Samernyawa. Ku hoyong mang ngiri ngajorog ka tempat si Samernyawa. Si galeudeg ireng barang ngareungeun pesan anu diucapkeun ka Ki Mardani jang si Samernyawa. Manehna jadi hayangeun milu jeung Santanu. Sabab manehna oge hayangeun malaspati ka si Samernyawa. Ayeuna mah rengsekeun we tugas mang. Kalian pastikeun Juragan Sumantri aya dina kasalamatan. Engke mangsa purnama pamibade ngiri ngajorog si Samernyawa, mang datang wae ka mumunggang Gunung Sawal. Santanu cumarita ka si galeudeg ireng sangkan husu heula jadi pangawal Juragan Sumantri nepi ka rengsena. Ujang mang teh tos nguping yen si Kalong Hideng teh tukang tulung tinulungan ka fakir miskin. Kalian cenah kanggo nyubadana eta pamaksudana sok ngerampok markas garong. Tah ieu mang ieu artos sakedik jang tambah-tambahaneun dari mulang tarima kudu leuwih ti kieu. Engke wae mang oge moal hilap kanu dipilambak ku si Kalong Hideng mangsa ayeuna. Juragan Sumantri geus apalin yen si Kalong Hideng teh tukang babagi rezeki ka fakir miskin. Ku kituna manehna hitung-hitung mulang tarima nya langsung mikeun rajat anu diusi ku duit. Dari langsung meremah geus pasti moal ditarima. Sabab Santanu mah taradaikeun dipulang tarima kusing saha wae. Para wargi rupina ceros nyambung anu judulna Perlayana si Samernyawa bagian ke-37
dicekapkeun mung dugi ka dieu. Enjing atanapi pageto manawi urang dipareng umur anu panjang tiasa ditepang gede dina kalajengan ieu carios. Bobor sapanon carang sapakan mugia parawargi agung cukup lumur jembar pangampura. Kersang hapunten kada sanes kanten kaluluputan kelepatan simkuring dina anggoni ngadugikeun ieu carios. Bilih kirang nyugemakeun atanapi seueur lepatna hapunten anu kasuhun. Wilujeng kantun parawargi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.